Tuh, cuaca cerah kieu cil ya. Kudu hasil ya mah euy ti kebon teh. Kudu atuh mana nya? Jangan buah-buah atuh nya. Wah, gimana? Yang kenyangan ka ditu kumaha lamun nyangan buah buruk? Eh, emang maneh daek nu buruk? Nyambung lah. Yang mana ya? Nyambung lah. Nyambung lah. Kak, kumaha misalna lamun buah batur kurang diasupkeun kana karung? Baiklah. Baik. Pamali atuh ngaran nyolong. Iya, iya. Kumaha? Ayo maneh kunaon? Ih, urang teh ngumpul ih, kuat ieu. Atuh acirkeun di dinya we tong teh. Eh, atuh piraku. Ujung acirkeun ya itu. Ujung cung. Kade tong babang enak. Duh, pemandangan manik nikmat. Ye, bari mamareng nya halodo. Ih, mamareng emang halodo heueuh ngan diburit kieu madep. Ya tangkal ah, ti luhur lah. Karena tangkal naik menikmati. Oh. Aduh, lesang euy. Iya Tarjan milenial ya. Aduh. Duh ya pemandangan mani indah kieu. Bener Gusti nyiptakeun pemandangan teh mani. Masya Allah. Rada cerah, tuang ulin heueuh. Ah, yuk lah. Ka mana we? Urang teh sebenarnya mabung bang yang mana Ya, kan? kumaha Kapaksa. urang ogenan. Ayo kemana cing? Udah adol we urang ogenan. Ngaladong. Heeh. Ya, ucit mana mah teh apa nya anggur leuweung nu kumaha? Kumaha? Yo tah. Ruki anggur leuweung teh Namanya ieu mun batur teh di anu aing mah. Nah, ieu teh bisa pake diurap anggur. Urap nih teuas emang bisa hipu lamun diurap. Bisa hipu ieu teh. Ieu geus asakna kieu nya mererengkel kieu. Nah, ieu mah can asak, ge geus asak nama hideung. Ah, ieu teh hideung. Oh, nya teh jero-jerona. Ieu mah Karak apa nya maneh mah cerit? Loba tuh kan embung aing ada getahan. Anak piit. Heeh, meureun jerona ya anak piit. Sahan kor ngorong ngalayeun urang, pelakan urang. Peureurkeun urang. Pucret. Ih, kunaon eta ngorowela wae ieu pelakan urang. Ngorowela. Heeh, ngorowela. Maneh nya kebon lega kieu heh. Emak urang jeung nu nenek urang pepelakanana teh. Ai si Ucit Eta keur naonan tong dipertong di alan kitu. Ya anggur ya bener. Lain, Ucrit ulah sok beunang ditipu ku si Celeme. Oh gitu nih bohong. Nu kieu teh kembang sampo cik Cina. Lamun diurap cenah bakal ipu nu bener mah nya geus asak Diurap so teh nu ngorana diurap heueuh aya nu geus jadi aki-aki kitu mah ngeunah. Yuk, yuk, baralik baralik. Ih, ari tu. Ih, teuing nya. Ih, aing balalangor pisan nya. Keur arindit. Ek belum ah. Ka mana? Tadi itu ulin tuh. Kamu ya ulah-ulah sok ulin wae bakal leuweung si kumaha. Ieu mau ngalayu geura. Mung mung ah jung we. Eh urang pindit aja teh nuturkeun. Lah geus jung moal urang mah milu ku sakarna. Keur usum angin loba anak puyuh. Ya, sugan we aya supasanggal nu ngagantung erek. Mung engke we lamun geus aya bejaan heuh. Geus geura jung. Panen sakedeung deui ge. Astagfirullahaladzim. Eta keur naraon sogan teh bagong aing direuwas asli. Astagfirullahaladzim. Iya, eh sogan teh bagong keur naon eta? Bagong geulis. Au, pada masih bonta atuh sakieu nu gareulis wirang usum. Lain da kukurubutan di ieu atuh da di kebon urang. Cicing dicarakan si Nyai pan di ditu di kacang kebon urang. Kapan heueuh ieu ge kebon urang. Geus arindit. Arindit ya, ieu tong di dari ieu ye. Arindit ek ka mana? Sok ek ka mana ayeuna tong ngaruksak kebon urang teh nya. Teu waras pisan ieu kebon urang diruruksak nya. Eh, teu waras pisan anjay teh. Si Mang Ahum, udah geus capek aduh. Iya bae geus keur udah gitu. Uluh. Alah sia. Ah itu nah. Aya nu teterekelan kitu nya. Oh, itu teh. Itu teh jalma apa naon? Jiga jalma atawa anak monyetnya. Ya astagfirullah, ya monyet di kebon. Ih, bujur suruh ayo ayo monyet mah cicing di kebon. Aya monyet bujurna biru. Nya, meureun salah. Eh, deketan kira deketan. Astagfirullah, deketan deketan. Tempo jalma. Oh, itu tungguan we. Tungguan we. Nembung si Acil sih. Kumaha naon sih? Si Acil naon? Nembung si Acil. Oh, aing balik we. Aduh, itu aya naon? Itu Aduh. Oh, paingan batur sarieun teh. Iya salah diingna. Aduh. Awas ya Ucrit. Mun beunang karungan kurang. Eh, karungna poho. Crit, mana di mana Crit? Aing karungan. Aing datang abe. Iya, datang abe, apa datang abe? Aduh, iya, Gusti. Aing mah iya, iya, aduh. Iya naon? Aduh, iya. Ngan bagus kieu. Kek kek kek. Hah? Enggak, jalmi kitu. Coba sieun kieu euy. Oh, batur deh. Tapi kumaha ya teh? Bahkan wae kitu nya. Hiji dua tilu. Teuing ieu karunya pisan. Duh. Ini sih ah yang. Yang, yang, yang. Yang, hei. Uga. Nah, kunaon ieu? Tuh coba eueuh. Jalmi ieu teh. Ih, amung di bangku ih. Ih, bebek. Nah, kunaon? Naon tadi karungan ih. Ngebet keterang naon da. Aduh. Astagfirullah. Yang.